Areis, aing neangan kopinya. Ari ngobrol kieu kopian teu baleg euy, demi Allah aing mah. Naon jilut? Naon sih nu diomongkeun? Duh, kunaon ponana teh euy. Meuli-meuli kopinya. Aing hayang ngopi, aing keur kieu mah pan. Atuh nu aya duit mah kudu kaluar mah. Boga duit teh sia? Puguh teu boga duit belegog. Kumaha teh nya deuh ngadondang karya mah. Ulah bae arulin sia. Oke dah. Nengan jelema geura nengan jelema sugan bae aing mah. Nungguan we ke, aya nu liwatnya. Karek tah. Heuh, Tangan. Bener. Heeh, aing kumaha deui. Kantongna kering, beungeut geus garing. Aduh, Udah barahe tah beungeut. yang disiram lah ya. Seuseuh tah beungeut. Kayak kurang ke dokter Samin bae lah aing mah laleuleus. Ngakrek. Pangdenge mah nyabang sia. Di ini nyabang na? Hareupeun si Udong. Bobot sia mah. Ari naon nyabang teh? Nyaho. Nyabang. Naon anjing? Jelas iya. Biasa nah Sultan mah bebas. Kasih enam kasih. Kayak penting si kapsul. Yo urang dengan kopi we nya ayo. Duh. Pusing nongkrong kopian nah. Ya hampura bae Pak. Ya kudu ngepusnya. Nelpon awewe aing. Kudu ngepus aing ya da. Nelpon awewe sia mah areueuh duitan goblok. Aduh. Si anjing aing nu mah teu boga HP. Meuli CG pokona mah. Lah aing dina BH. Gampang ke pindah mah tuh. Iya. Lah molor aing. Bae. Woi Mar, kan di barudak kan di budak nagada-gada, gada-gada yuk, ayo, gada yuk. Halo Bebeb. Ah dulur. Lagi ngapain Beb? Iya. Kangen ih sama kamu. Kangen sama lencong aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, bang oi. Aduh anjing. Beb, bener Beb. Nanti dulu ya. Aduh, hampura mang euy. Yuk. Main deui wae aing. Urut aing deh. Da kudu kumaha tuh aing pae bae anjing ulingan gitu. Bro, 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 bro. Euy. Itu emang mangsa, Bro. Eh, dikopiin ya, dikopiin ya. Kopi. Bener. Iya. Ya. Nah, ya. Mangsa. Mana? Ya. Dikopiin ya. Ya, ya. Bisa bengkong. Enggak gabung ah. Eh kan dia tak harus. Hei. Mana ya? Eueuh. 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 Bukan eueuh ya. Eueuh. Eueuh, sumpah. Eh, monang bro. Kopi ya. Lumayan lah. Udah kopi tilu. Kalian, balik betul. Balik. Aing aing meuli. Itu balik. Sama ya, sama ya. Iya, aing meuli. Seperti meuli rokona. Meuli rokona sabungkus. Tadi nu geus kopi hidung. Duit 10.000 menang tindi atuh sia deui. Tadi kumaha aing masih Goblok. Masak saina guys di warung kasam. Ya. Eh, aing meuli kopi ha. Tuh, lang ladang ngajual beras. Eh aing poho eta di dia teh pranu. Ngaranna Malakan teu nyaho, sorry bae nya Mar. Heeh. Untung tadi aya si kampretnya. Eh, jadi we we urang ngopi. Alah. Kopi aing urang jadilah. Isi kampret dian lila pisan deh. Anjing. Nah, itu mau Balanda. Ya, halo, urang ngopi ya. Ya. Modal 10.000. Beli kopi di sana. Ka Banjar anjing. Belum sia mah. Iya, disuruh Suwe. suwe. Iya, iya, nya, kurang. 10.000 ulah hayang menang sabungkus rokok teh. Atau kumaha aing sih teh minta ka ditu ka mah iya. Minta di siang ngora-ngora lu ngahutang gitu nya. Ajeun. Ngopi we lah udut. Bangkong euy. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersama. Oke. Kangge sahabatna Ade TV. Ayeuna sakieu heula bersambung ke isuk nambah deui. Nya. Episode selanjutnya. Episode selanjutnya. Ditungguan. Tong hilap. Subrek. Subrek, Bang. Subrek. Ya. Subrek Ade TV. Ade TV.